geus nincak mangsana bejakeun karahayat pajajaran sakabeh. Dewek geus kukurilingan aprak-aprakan sakuriling Pasundan ieu. Geus culdog-dog tinggal-inggal. Ceuk saha pusatna pajajaran teh di Bandung, silain kabeh poho. Akarna budaya ieu dina boboko wadahna kejo. Dewek nunyak seni kan di Purwakarta ieu nu istimewa. Gapura nangtung rahayu silaing rek mulang bral gedamiang. Geus eueuh Pasundan teh sakabeh alam geus dipergasa ku pabrik-pabrik. Geus beak cai ngoletrak bau kamana meni beak ku paimahan. Saider jagat kabeh boga hutang gablek Bang Emo. Bejakeun ka urang Sunda lawan atuh ulah cicing piraku rek ngake teu bisa ngakal. Bral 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 bral. Naon eta? Ulah sagala dirusak, ulah sagala diruksak anak king. Kadieu sok bragerakan ieu kabeh kaleuweung seni. Tingali rupa-rupa kamonesan budaya. Bejakeun tong ngabibita rakyat leutik ku duit anu anakan. Saha nu datang ka Purwakarta eta manusa nyaho budaya. Sabab Purwakarta tempatna istimewa. Tah dog-dogna, tah dog-dogna sok bawa ke zona. Silaing moal beakeun leuit di Purwakarta ieu. Sampurasun.